Alhamdulilillahirobbil alamingurururangsa Dayana parantos aya di Iu masjid Insya Allah panwasan tafsir Al Jalaleng Sabtu 2 Maret 2018 Bapak Ajegan Permana Insya Allah sekedap day ibaai di, di kawitan manga kapalawargi para bapak para ibu para war para pemuda Sinrang Pemidina ditos Kasumbingana Taman Tena di, ka di Haurannan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrahmanirrahim Wa bihinastain wa ala umuridin wa din Wa salat wa ala asrafil anbiya wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sohbi ajmain amma badu Kh uji miwaskurrangsangaken kalau Subhan Wata'alamanakersaning Qudo Mantena urangsaayaat yaari Kempel Lina Makomman Mu shalawatwasalam Mugian tetepken kajungjunan urangsadayana Ani Habibana Wanabianana Muhammad salam kakuganna kasbatna kau umatna mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat Anjena anukenging sapata Bapak ketua uh, DKM Sinarung pengurusmajid Aliwan anu kusimkuring hormat para ba Pakibu anussami-sami kusimkuring hormat mudah-mudahan Sadayana dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah urang Sadayana Dinas Sonten Ayeuna tiasa melaksanakan salah sawwiyos kewajiban urang Sadayana nyaeta milari ilmu mudah-mudahan Arang Katna para bapak-pakibu untuk kay tempate sing jantan eh uh, kifarot kangau dosa urang sadana ogeasa okay, urang saddayana nganturkenkana Erhona Allah surga Allah subhanahu Wa ta'ala atuh supados uh, ageng barokahna mga urang semi-sami buka eu pangosan kuongsan basmalah sasangan oge okay, niatan urang ke Uh, calikna di masjid nyata ittikab Sereng takorb kalau Subhan Wa ta'ala menga Bismillahirohmanirohim Nawaittulhitika pihadal Masjidbanallahhilillahi ta'ala Aduh sakma biasa urang seada yang urang munajad kalau Subhan Wa ta'ala mudah-mudahan simkuring sekeluarga para bapak paribu ahhi panongosan Al-ihwan. umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya duluseg anu aya di Indonesia dunia umumna mudah-mudahan urang Sadayana dipaparinku Allah Hidayah topikrahhmat mabiroh ridhona pada nabaraokana surga na Allah subhanahu Wa ta'ala Oke okay, mudah-mudahan urang Sadayana di paparinku Allah kasihehatan sehat Yasma rohani Oke okay, mudah-mudahan dijantinkan hamba Allah anusholinsholi tabaltakin anu onubahkhiratna amin salahjena atuh orangadaanya orangdoa kangwar waruh orang anudina saat auna di pasian Cocobi Allah watingo eh uh, penginternya Katoh kamari ayat tidakdamangnya mudah-mudahan sing sehatpun Adi binung eh Ibu oto Ibu Imangang Eje Pakpunuh Jumiian Saabain kedamang mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa'ala nyabut penyawatna digentsan Kaehhaatan utamamana mudah-mudahan etateddam mangte sing dijantankan kifarat kanggodossa Anjena ibu-ibu Anun Juhamil mudah-mudahan sing sehat Ibu Na murangkalinan dikandungna sing aya di Kaehhaatan baktosna diancargen Utamina mudah-mudahan murangkalina sing jantin murangkali soli, Solislihat ge okay, urang Sadayana pelaputra urang saya nararaga melaksanakan kewajiban dialognya ilmu mudah-mudahan Allahapain ilmu kau urang Sadayina Oge okay, popula Sedayana mudah-mudahan urang pelaputra putih urang wincu urang mudah-mudahan jatan ahli ilmusayyan mudah-mudahan kusabab bieta ilmu urang mudah Sadayana diangkat darajatwal di dunia singing akhirat di nararaga urangmirali pakasaaban ba tukang dagang tukang tani bagianen Negeri kessiasaan buburna di mudah-mudahan dilancarkan Allah aaparin gigianu jemba Rus Barokah Utamina mudah-mudahan kuetariji urangsaadanya tiasangan tergenkenido Allah subhanahu wa ta'ala karun-karun urangsaadayan anu parantos mulih karomatullahwabbil khusus to suppingken Anu perntos ngawakopen di tempatnya mudah-mudahan eh uh, sehingga aya Di eh uh, Hai ampun Allah Subhana Watan Allah Subhan hampur karena dosa-dosana maupunten karena dosa-dosnya kepatatan lagi mudah-mudahan Anjena di alam kuburna sing ayadinarahhmat mebur Subhan Al ta'ala liwat doa kanggo anu hamilnya hiji ibulia dua ibu unjuk ibu Didah Ai Ima eh, Ibu Ida Siti Sasusi Samsiu non Sanusi Siti Samsiah teras oh, jadi teh Nua Ibu Elin Ibu Mila Rohmah Silmi Rini Ibu nah. oh, nur Aini, oh, aralus, eh. Ibu Nur Aini, mohon oh, ya. Ya, Ibu Nur A oh, mohon Ibu Nur Aini mudah-mudanya mudah-mudahan uh, mudah nuibtan ususan nu nu umummenna ibu-ibu nuju hamil étant mudah-mudahan sing ayah dina lindungan Allah subhanahu Wa Ta'ala murang kalina singgayan Panaksa Uutaminadina waktutosna singlan Chargen dijanntenkan murangkali anus olehsholiah nah, terakhir pemaksa dan SIMkuring Seuga pemakaan para bapak-pak Ibu mudah-mudahan Allah Subhanbunijaah Uutaminrangsa dan bahagia Genunnjatna pibarakati Quranran al-fatihahrojjin Bismillaromanirrohim Alhamdulillahi Rabbi Alamin Ar-Rahmani Rahim Malik Yamidin Iyaka Nambudu Iyaka Nasta'in Ihdina Shirata Mustaqim Shirata Lazina Namta Alayhim Gairi Makdubi Alayhim Walad Ila Adratin Nabi Al-Mustafa Muhammadin Sassalam Wa Alayhi Wa Jiwa Duryati Wa Sahabi Al-Kirami Sayyulahum al Minash Shaitanir Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rahim Alhamdulillahi Rabbi Alamin Ar-Rahmani Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyaka Nasta'in Idina Shirata Mustaqim Shirata Lazina Namta Alayhim Gairi Magdubi Alayhim Walad Jualin Yang Musa'in Wa Mula Purasa'in Wa Tabin Wa Tabi wa bisa nih ya min ilah oleh walu ama wal musanim masya Allah wasallim khusus onilah abdul kholi jayna kota sauro si kiai haji bon so'bana kiai haji oil kiai haji muaymin kiai haji ang sali kiai nang sabi ayat kiai haji mustafa jeng nos asin mustafa bidadjeng udin jeng ingus mantoha jeng dodong murtado jeng Cinta wancil ngamong ini pada kaca basung kemana gua perlu dulu buat mana panu misyapati mana pamir misalnya mau alfa mina bismillahi rohim. Alhamdulillahi robbi alamin rohmani rohim maliki amidin. Iya karena budaya iya karena setain ini mustaqim. Siratul adzina namtalihim gairi magdubi alaihim sumahilarway abainah wau mati nah wajdan nah wajadati nah wau wa ini nah wajamamu wa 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 minah wau mat wal wa muslimin wal muslimat memasari kelari wabagori biaw susun karuhik sebatan ibu mangakaruhon karuhon karuhon akhi Jumayendi naimi bapak Isok khususnya bagi karun kurni orang sadayana tapi iman Islam Allahumma bi lillahum arhamum wa bi maafum wa bi anum shalawatul اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرهيم الحمدلله ربعالمين رحمن الرهيم لك يومدين إياك نعبد إياك نستعين اهدين صراط مستقيم صراط الذين نعمد عليهم غير مقدوب عليهم ولالظالم Allahumma inna biya Muhammad ka, ka, ka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qadima tiwana ya nu mino hari ma pana taw salai ka biada do angka giron antar hamana Allahumma inna saluka wa natawa jawailika bi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad inna tawaja nabika irrobi bi hajatina ya Allah anu nan para sidiq ijaban kabul sadayana Allah utami ma wis sadaya bang paparinne bagyakna bisnis sing sarhati Allah al fatihah A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh Buka bu Auzu billahi min rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lahum mas. Eh hey, tanya bu. Oh, so katau Bandungan gila. Wa lahum masalah ruzulaini ja'alna li Jannataini min a'nab. Ya. من اعنام وهففناهما بنخل وجعلنا بينهما جرعا Kiltal zannataini atatukulaha wa lam tadalim minhu syai'a

Pakali so Bihi wayuhawiruhu anakakkes saruming ka Malau waan Zunaparo Tinggal ibu di anak ayah bulat. Talamun ayah di anak ayah bulat tekenging di panjang. Berarti kedah pon. Do, tad ibu. Nya ulah anak aksaru kade ayah bulat di Berarti kedah di pondok. Tos teraskan ibu. Wadahul dahul lanna ta huwa wa huwa dhalimul li nafsi wa la wa huwa dhalimul li nafsi qala ma adnu an ta bidahi abada

angkandi tu ilang Robbila ajidan nakho rominhamkolaabadilang

Akafarta billazi khalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajula. Sok. Wallahu Rabbi wa ushriku bi Rabbi Talakin ayah di naon Ya yeah, yeah. di bulannya Ya yeah. Lakinna Wallahu Rabbi wa ushriku bi Rabbi ahada <bah> walaula idza khalta zannata jannata ka qulta ma la quwwata illa billah ya

asa rabbi ayu tiyani min jannatika wa yursila alaiha usbana Wa yurasil laiha usbanam minas sama'i patus biha dan zalako. Tahu Yus Bihama uha gorong palang tas tati Allahu tolaba. Ayus. Pas ba bayu kolimu kafai alama. Wahui, wow. to bisa marihi. Wahui, to bisa marihi. Pas bayu kolimu kafai alama. Apa ah. kopi ah. ya? Yeah. Wow. ala ma anfaqo fiha wa hiya khawiyatun wa yaqulu ya laitani <tie> Wahyu allah itu nilam ushrik bi robi ahda. Walam takul lahubi atu yang suruh nahum mengdunillahi wamakanmu tasyro.

rib sare ngaja ke Anun Muhammad Bandungan la pi jamak kupar jeung jamak mumin tinggal i, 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 kisah berhubungan jamaah nu aya waribre ngaja ke An Muhammad la piken jamak kafir jeung jamak mukmin Masalan karena perumpamaan rojulai ini Kedua lelaki rojulai ini kedualah laki, jaalna ngajadiken kami, jaalna ngajikan kami li ahadihimak kasalasa hiji, kasalasa orang rojulai ini, li ahadihimak kasalasa orang rojulai ini, jannah ini karena dua kebon. Jannata ini karena dua kebon. Min ana bintina anggur. Min ana bintina anggur. hafafna sarang nguringan kami. Ngurilingan kami, ngurilingkan kami. Huma karena eta jannatain. Huma karena eta dua kebon. Binahlin kalawan korma. Jadi si lalaki teboga kerbonaon Ang. sakurling na kebon anggurta naon Bu Wah ya Jelmaah ya binlin kawan kurma wajahnya serenga jadikeun kami baima antara najannatain antara dua kebon jaan karena pepelakan salianti anggurte Bu teras eta anggurte dikullingan ku korma pinuku korma sakulingan nana eta kebon anggur jeng kormate pepelakan timiti barang anub dipakai daharkumana kekuatan jengsa bangsana aya didinyaan nah, jaran karena pepela kilta zanata ini Ari itu dua kebon kilta zanata ini hari itu dua kebon attak ngaluarkan ngadatangkan itu Jannah kebon hak kan bu-buahan nana itu kepon jadi anggurna naon Bu buahan transkurbanabu pepelakanan nononwala Jelma Bengar Bandungan Bu walam talim sareng te kurang itu Jannah kebun Minhu Tinas buahtina buah, Tina buah. sayaan karena naon naon sayaan karena noon Sayaankana naon-naon oge wapajarna sareng ngocorkanun kami wapajarna sare ngocorkan kami hialaha ha... oh, selaselana itu jataininallah karena selasana itu dua ke naharonkanawahangan jadi sanggusnaon pelakana nabatului ayat dua hangan wa... Wakana seren aya lahu piken itu si Jalma lahu piken itu Syhad si taknya Bu ayahat tehnya lahu rujuna balik Domir teh tak Ibu bahasa Arab de ayahomir anu balik karena naon karena kalimah lamun teh bahasa Arab tuh ayahomir jalama Awambe bakal bisa sabab dia seperti bahasa Indonesia Sunda ayat domiran jadi e, Pak kamari ka pasar Pak kamari meli sampe Pak kamari meli Indonesia meli bonteng meli aci meli anu Pak Di Arab mahomirtah ngatur etan teh mata krujuk na Domir kamana hesek membasa santri membaji gitu Tak lama untuk ayah domiran, cek guru kuring mah almarhum kiai jawan bakal nu awam bakal jarago masca tah nu ngai seke teh domir nu balik ke mana itu domir teh tosnya wih anda ibu wakana sedang ayah lau piken itu ahad ahad teh si saurang tanya naon samarun buah naon samarun buah pakola makanya rosi ahad

sombong gude agungwah rasa a naonharhawirhu awas yuhawir teh nyarita bari naon sombong, sombong gu kasaha kasih sob kamaan bahasa anak Arikuring aksaru eta langkung seeur minka titibatan Anje naon afanane Nah, naon malan hartanajuwih oh, tinggi kuring teh nafaron balaadna Bandungan nafaron baladnanya uh, tuh wadah o sareng asub sihadnya ta Jannah tahu kanak kebonayahad si Jannah tahu kanak kebonasihad itu dolimuneta anulim linafsihi karena di sy ko nyarita syyahat anuka maad tenyangka kuring maadunu tenyangka kuring antamidakana yente aya naon hadihi ia kebon kuring mamu nyangka y ke abadan salahwana ma dulu jarang tenyangka kuring uh, as kiamahun anu ngadeg uh, muaalnyangka kuring lamun tema kia ngadegnya wala inndu itu lamun dikembalikkan kuring I robika Pangeran Abi ah uh, la aji dan tinggalbu bahasa sombongan tinggal i. la aji anak yakin bakal menakan temenan kuring jogsaha Ahad anu naon ka? Yeah. Khairun kana kasayan min tina ieu jannah mun kolaban kana tempat balikna. Alamun kami naon ngadeg kiamah tanya tuh kami teh bakal dibalikeun kana naon? Kasayan anu naon? Anu tina tea ke kobon bahkan lebih sae gitu Bu. Kola ta ye Bu, kola kade. Kola nyarios lahu kasih ahad. Kajama anu ka?

dekdek gitudulci kurang temanyarita kasih Ah zamankah aka part kupur Anjen bila didat anumel Anjen mintu Robin Ti he Anjen teh kupur kadat anu nga damel Anjentina nah, sabab dibuat Naon pertama dibuat nama manusia Tetina nonon Bu Suma minuut patn tulutinaipat urangna Sam Pakpation si ba summa sawwa tu nyampurnaken Allah ladi summa sawwaaka tu nyampurnaken Allah kakak An kadek kulau disampurrna rojulan karena seorang lalakianu sempurna rojulan karena seorang lakian sem lakin natata pinaing mana cesa cegjama lakin pinaing sayana tingkahkakuan allagus Allah Robbi eta pangeran amwala usri ku sareng mua musrikuring bir Rob ka Uh, Pangeran kuring Ahahadan Kak seorang Oge Bandungan Bodan ka seorangwalata okay. okay. lebet anjun teh ceksaha jamaan mm. walaula chiikuh lamun lebet anjun janata kebun Anjun kulta nyarita Anjun Masya allaulaku wataabil Kana lapad Masya Allah kubi gambaran keuram lamun Buhaji Bu Hajiur hartana mobil nas eh Haji mah ibaratna usana anu cek Bu Hajima saya itu tapi kedah kumahatah Masya Allah Ila

eh uh, uh, ta Butah cek jalmaan mumin teh lamun Anjeun asupana kebon kedah ngomong tenonbil perkarauruni Allah lakupan la billah kaj Gusti al... oh. Dina hadis Bu lamun tema jalmaah dipuji botina kekayaan anak gantengan kegelisan tule harta jeungng sabangs sana tuling ajama lain ngagungkekan diri jeng lain ngaten tapi ngomong Masya Allah la ku tailabillah maka taj jama Insya Allah mual di Madarat awas berarti tekenging Dina Jawa urang teh aya rasa sifat som sabab sombong mah baju na yang Bajuna Allah jeung sopangna Allah matanu sombongmah mua asupkana surga namun jamak nulo mokot dosa saku malomokot dosa tukang mabokzinanah nyowenon akhirnya bakal diaskekana surga munu sombong mah aya kapgat anti Haromun. Anjen sudah haram pikenjamaanu sombong takab awas bangbu Masya Allah laku wataillaa ing taroni ing taroni lamun ningali Aning ning anak teges nakuring ceamaan a akola eta luwihel min katibatan Anjun naon nanek lan hartana wawala danjung anaknya pakasa mudah-mudahan we cesaha Robby Pangeran Abdi Ayu Tiani ngadat datangangkan Rob nih ke Abdikhoron karena kasihan minjanatika tibatan kebonaan <tik> uh, cektan mumin teh Nah gitunya teh we, Allah datangnya nah, Kakuring Tenon karena kasihan tibatan kebonaan Wahur sila serreng utus Allah wayur sila sermutus Allah aaiih karena itu Jannah husbanankana geledek non uh -uh. husbanan karena geledek Min sama tinit patusulu jadi Anjunun patusbiatul jadi Jannah gitu patusbiatul jadi kebun

lamun kebon te aya cayan tan ke aya cayan subur Atatanpi kumatah gening ibu ge apa gorun tenon nyere ke ayayan tenon berarti tannya tebak kanon tan palantastatia ah, ceksaha ceketa muk minte maka mua mampu anjun lahutina itu naontina itumak labankananyna neanganas Ba maka jadi itu jamaah kafir Sy nu kafir yak balik muak balik wato sareng diruksaken syahanya mana anuka sarang diruksaken si kafir bisa marihijeng nauna buah Nah itu Sy si longit pu sebaha maka jadi itu syhat si ykobu mulak baik kewe panangan ykobu muak baik kappahi karena dua dampal panangan Nana Ahad e, alama karena perkaraan pako anutos ngabalan jaken Syaha si e, alama karena perkaraan pako anu Partos ngabalan jaken Syaha si e, piha Di itu Jannah Bihadina itu ke bontewahia itu ke bonteun roboh robohwiun roboh ala urusia jeung para parana itu Jannah apal para parana e, tak itu panjangmati makekin naon paranggung haha e, roboh jeung para parana paranggungna itu naon Jan Jannahha wayakulu serre nyarita itu siad nu kafirha yaani hayang teingkuring kom yaani ayam teingkuring dalam usyrik ke musyrik kuring bi Robbi ka Pangeran kuring Ahdan kas uranggoge walam takun seren aya lahu pikin itu siaha daun piatun golongan yang suruh na anunrungan piah golongan hukasi admin dunianilaiitiah ini Allah Wah makanan sang tekabuktian itu syyahatmuntiro eta anu-nulanmuntasiiro eta anu nulungan anu menang pitulung itu syhatnya hunlikali itu alwala yatu eta pitulung pitulung willah etap kalau al alhawaliha waari Allah khoun etan nu naon sawaban gan, anu mere ganjaran anne unrang nanaban pembalasan nana Bandungan Bu kay teker menyaritakan dua lalaki dijalma kafir jeng duaji naon hiji lalaki tijalma kafir jenghiijalaki jamamu mintapingmbo Dina Wadrib la masalahlantai Bu cekur Allah Subhanahu Wa ta'ala Muhammad Anjite nga jadikan kajjaman ke Pajengmumin teh perumpamaan ka kedua lala dua lalaki dimana Allah teh memberikan kaeta dua laki kasa urangsa kasa urang ka ti dua, dua non dua ke dua kebon nah, kantenan kebun noon eta ke bonte Bu anu dua ke bonte yang eta kebonte ka koban ayana aya korbonon ayat pelak anggur sabada anggur teh dikururingin kuon korma tur sakuling na eta kebonte aya pepelakan anu bisa didar nu bisa dipakai kaua ah, mereana bangsa bonteng bangsa naon bangsalah sayurjungngsabangsa naleh pepak pehonmak ke bonte tuh aya nana Tuh, ayah cawadenna nananya tulu eta kepunte Bu dua kebunte attak ukuha nah jadi tiap naon musim teh ngaluar ke nana buah-buhana anggurna aya kormana aya tulu naon apel na tulu naonnya e, mangguna tulu duku jengja keluar us te, teh te. Wah waas sigala namanyanya Yeah, yeah nah. ta nonon wa tablin minus saya jeng te kurangrangtinaeta nonon e, kebunte nonon naon-naon oh, okay. sigara naon namun hayang anggur tinggal noon ngala lain di ala lain itu agungkul bahkan dion diiyake diekspor tuwi manggu na tuwi naonak gepuguh kormak nama naon. Na. Gespuguh, korma, na, ma, naon. tu pepulakan jeng nusok dipakai di dahar manehhana pare najengsa bangsana bukan nah, malah cobadinaeta kebuntek itu Jartayakbihi nusok dipakai kekuatan naon pakai kekuatan pare tulion ganrum me ke tanah jengsabangsa ayadinaeta dua ke kebunbuktan bahkan Allah nonon memberikan kaeta jamaah kafir eh wapajarna Hlah Allah ngocorkentina eta dua ke bonte karena wahangan dua wahangan Bu kesela-seanaon Wahwahangan Cik lamun di mana posisi nanya ya si nama Agus kekurangan noon China tinggal ngarenanya beda jeng lamun dis sawpak kiddulannya punya tinggal sawah na genon kasuguna sewa gulu guludublamun ayaah huusiaam ibu A merenka naon kata nuran lamuntu ayah hujanma merenon dankaron hebatlah sabab non sakulingan anak etatetdina sela-selana eta dua kebonte ayaah wahangan anu-naon anu ngo anu ngocor buk Uh, bahkan Wakana lahu samarun kabuktianon uh, pikun eta jama teh Wah usum Di tiap usum teh buah teh cuah pisan loba pisan takma sangnak itunya tadat timbul sifat kesombongan manusia cegjamanuaha Pakkola nyari tali mibihhi karrencang Nah itu syhatku siaha bari ngomongka serrecanga hey, hey, hey. teh bayngerasa naon som gu de anak aksngka majuparoo o kuring tehpanggloban na naon harta lobanan jeung balad dua dia balat nah so pantes sekalinya Aikan nubeng Harmanon Kermah naon hartana loba tului na naon anak naoba jeung pantes dis sisi panku pengikutan naon pengikut na naon Atuh timbul diji waetajammate naon rasa nonon sombong rasa taka tak kabura wadah lajannata wadah ajang asup itu sihatjankah kebonawahlimun limnafsi bari eta jama naonndolim karena diri yeah. nah kuma kolnya itu siatma adun nuang tabiida had di kuring ma mual nyangka yen ke bonte naon Le? pasti bakal ay Wah manehan naon kuring mah mual nyangka yen ke bonte mual te aya tetap bakal naon ah aya hebat sangka anaknatenya sebabbu ngaran-garan anu aya di bumi teh sada hadas nonon Bu hadas setiap nu anyar pasti noon rusak tak manehhan nama Wah kami maunya engka bahwa il kebun nu dipimilik kukuring teh mual the pastilah selamanya naon Inon ah, sifat takburna jelemah anu diberreku Allah-naon kelebih Ihan sanggesna itutekumaha jeng kami mualnya engka lamun ama kiamah ngadeb Allah maka naon ne pnya Atanapi kami dibalikkan ke Allah maka kami yakin bakal mendang mangihan karena kasean nu lebih saya tibatan nonon ya kok kebon ge sombong nagnya sebab pada kejauan Allah jaon jamak kafir mahnya ngan ukur rikmat na tebo di dunia ungkul resbu so i pajarkan ibu te percaya karena Nabi Ibrahim gitunya padahal Nabi Ibrahimmanon Kaang Nabi Ibrahima jamaah kafir teh tong diberreon tong diberreng diian bener sok tinggal Dinas surat nonon lah pamit tepat mah juranna tinggal e, awal keeh Ibrahim nyariski Robjahda bala dan amina warjuk Allahmina sama rotiman aman nabillah tinggal Allah jadi ke ni kota Mekkah teh negara anu aman bener Bu yes. mua maling kotabu Mekkah Amina warju kriz ia kota Mekahteku pirang-pirang bubuahan bilih pajak gen bohong ibu buah nu di kota Mekkah mahpangai enak lamun mangupang alus bonteng pangsa apel pangsa

waman kapparo Pak umamati uhu qlilan Ibrahim jeung jamaanu kafir Oge ku kami bakal diberrerijji Pak umat tuh diperepangbunggah kolilan sameel ngan ukur di dunia Hai contohtong aneh punya urang mah kasih ngaparna teh belum kataih si tem Pahing oge kanamo ko Cinamah naon oh, mobil nakat harerang bahkan urang tenon dimana lempang ge tuwani diteng naik motor ge urang tuwani katateng sababkah seretku mobil anusa nusaha jeng usahangk Allah tehlan naon saukurr di alamun di alam akhirat ma wayah nako ci nu iman ke Allahmah tempat keon uh -uh. Aladdinakaparunya tamat ta waya pi... wayakaam Uika uh, asaunnar ah jama-jamanu kafir di alamdulyana Dahar di ngenahan Wah temer dulu kenaon tapi awas panna rumahswalahumnarakapangbalikkana mudah-mudahan wa orangrang ngaana Janaon istilah Na Anahar isukandahar e -e, ula itu manggi Ma bisa jadi doanya Ayena Dahar isukanda ya ndahan we di alam akhirat mah urang teh sing menang naon ridhona Allah surgana gitunya <tip> sok tinggal jamaah KK manaon sabar Bu uang ah, mah di alam dunia teh ngan seukur nonon samanyangkur mahi paling ogen okay non di mana ayapang muuh kadang, -kadang kalau urang masuk etlanya beda jeng naon ci aya tinggalnanndatanga tinggal, tinggal. Ayo, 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 ayo. Ayo, urang manaon kadangkali -kadang pentaku muda koenya kebiaya kayak ujang neng urang mama teh urang wilaya naon suga sugan menang ke ujang suga naon menang ekojengci mag punya sok anu naon contoh na puasaku anu puasana orang sah Islam anunya panena urang mana hmm. sok kom orang-orang anunya urang-urang we anu rada bentam mesandak mubalnya bangsa orangnya ayanate di Yoja di mana apik Asia seperti nantinya olilin kanon kasih ngapar Ka mana Bu nanti badka mana katashiik nah. panen oh. jeng sah uh, uh. tuh tinggal yeah, no. jelasnyalilanlah cek Allah Dimana? di mana di akhiratmah mudah-mudahan iriante urang teh sing dianterken karena surga Allah karena ridhona Allah Subhanahu wata tuh sang gitu tak sombong ya Ta sanggge ka sidacitang etasi jama kafir sombong ngomong ngatuk jama mumin aina nya rys mangdian ko nga lahu sowirhu aka partabilho kaming tu summa minut batin summa sau wa karo jula cek zaman muminte hehe he he! dek manete noon kupur manetenya ka kanung adamaan bahwa manete diciptakan dia nonon cabuk diciptakan dia nonon tu diciptakan dia non mana diciakan nabi A urangmah diciptakan dia nonon Caimani Sabada Adam nyaeta nuangtina naon barang-barangtatangkalan ya tulu timbul naon timbulsaripatinatina katuangan teh jadi naon jadi noon Caimani tuli berhubungan je nyenu istri jadi wek manu sih mata ginana ilmu piih mabuk aya opat bagian Kajirupul noon ibadah manusia teh diwajibkan iba ya. sangges ibadah gitu ibu yoyo bagian ka kedua teh rub un, naon ka2 teh uh, eh sapropati pikirn rangkenon jual beri mu amalah ta jual berimu amalah manusia wajib kap ekudu kap Sar ngawa Rung. teras ke danau nyau Wah garapkersakerona -eh. jero naona pejitna ge gitu la mang dagang di tuangtina e, tan ituang maka timbul syahwat timbul naon sawwat berarti aya lalaki hayang ka aw hayang kala la lakikernyalur kena aya yang bagian sa parapat bagian ilmu nu disebut rubulmunaka hukum perkawinan diatur lalaki kudu kawin TKww awe kudu kawin ka ka bakatku goblok gobloknya na aya naon aya anu ngamanke awewe kawin jeung a lalaki kawin jeng teh zaman teh Di zaman nabion lamun guys kejadian di zaman Nabi Luth ah T Indonesia teh buka ayah buka ubunya y ngawatir sabab undang-undang cena kamari tahap oleh Ahad kamari Guun ulama Tebo jama-jamal hayang undang-undang perkawi enon ngaraksa kaW teh barii anu eta teh laintina ajaran Islam bisnini ah, jadi tanahzubillahmin Ta, lamun kejadian Dewi Ah, zaman seperti zaman Nabi Lut, maka tong aneh hancur negara. Nah, ieu iya mah tak kade nya. Keur urang kade, Ibu lamun tema boga budak, nunggu selaki dewasa, kade. Tah, wajar sok bere kebebasan. Tuh, pilih brek mana? Kade, bisi teh manaon? Sabab eta teh da lamun geus resep kalua enggak ka jenis Nama, panyakit i panyakit Ngan lamun tema non lamun tema la sekap ewa wajangan bewekarhan kurang lebihbing bing sing bener sabab aya non nyaeta rubulmunakaan kurang se lamun tema ge dewasa ge bener lamun tema ge taik budina pimah lalaki ges kabutuhken awewe awenya butuh kenalaki ges dewasa maka tongdina naon tong dihang-hang kun ji kotet tinggal naon kawinlah entong mikira naon Islam ba tu naon bo naon bo naon naonek merin ngo merin bakal naon barangdahhar lamun molor bai berarti naon berarti naon. Nah, berarti tong aneh lamunon uh, uh. hesek Rizki lu nah. penting ayakahek aya nonon Dayek digawe daek neangan Insyaallah da bakal lebihing di hariwang gitu, Bu jadi ayah rupul ibadah muaamalah tulu muna sanggeruppul munakahat maka aya rubulzina, lamun urang nyabok kuma hukumna Maledog naan aya nyata hukumna jinai ya makawe aya di Indonesia teh rubul ibadahna masjidna robba, amalah na jual beli na tuit tandur jeng naon tukang ngebon tukang tanina jengsabangsana munaakahat na jeng sana, diatur teras noon jina yatna ayayan disebut ha kim nonon hukuman bisi tema jelemak kasala ku Hakim di beesnya nah, jamaan bak naon ge geogeloote ngomong naik Nah, kar pun jama mumin tadi non dicaritaan kalawanon di bawahwa kadek-kadek kadek-kadek kade, kade. Anjente kupur kasaha kanungmaaan di mana Anjente di dije non An di nihndung ban sumasawakului Allah nyampurnaken ke Anjentenon uh, lalaki anusemnda salah nama bener Ibu caiman atuh hina bener itu so lamun tema ibu dagang aku jeung dagang cha ayat nomor mana temmu wow. ayaahmeli atau camani kegel caimani aya nomorlima mua wow. ku Allah di tundina rahim ibu disampurnakan bentuknya datang wagur Wow lalaki Wow naon awewek ti sadana orok ge KBG bakal ngajerit di mana kalwartina beteng Idom kecuali saha Maryam jeung nabi I colok ibu teh si pu nanti teh usaha tante set, mau, set, mau kecuali nabi Isa jeungng saha Siti Maryam sabab E tamah si se tante bisa sababku Allah dijaga ngarang-rang gitu mah Paketacolok usaha bete setan kabehk bisi pajar bom ibu-ibu mah sok naon osok nyaaksiian Adu nga lair sok tinggal budak na ngoce Wow non dicoku setan kecuali nunon anu tece Iya Jemar diraksaeta mabuk nabinya ah, tanya jadi non kadek-dekdekcenanya disampmpurnaken jadi we bentuk lelaki non nu sempurna an genteteinaempmpurna Ka lah rasa anjingon mengupurkan sang waonna tata pinaing kelakuan teh Allah Rob Allahing ah, jadi jadi dewasa kuring tak nah, usahaku Allah Subhanahu maka kuring mamu musyrik ke Allah kas urang oge bahwa Allah tenon ah nu ngadamelku cow so, ceketan mu tehuh asup teh. an teh ke asu kebonaan sang asya Allahu nyarita anjen teh karena ia perkara tehku kehendak sah lain karena kami nga beak dan kami ngurus jeng nalan tapi karena sah

Hina sapina ibunya lamun jelemak dihesek ke ngalarizgina maka tiap setiap badak salat subuh baca laula 100 wihan laula wala sebarhabu kamari manaon Ari Subhanhubiham Subhanlatagromah ta etama antara salat sunat kita on pardnasu subuhetamah tasbihna malaikat Insyaallah ibu kantenan usaha Insyaallah eta ilmu tuhya naon hartana <San> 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 aya anu, anu di mana butuh naon Cik mening mana yang Hai hmm. bener C ahnya oh, temalah kuma Ibulah mudah-mudahan aya Katingali manga atau nabi tuh ya manga mudah-mudahan we ulahurang sadayanatedina waktusnate singaon sing, sing aya baik urang auna bung keluk sawahnalgaje pakasabananaloba Atanapi sanaos urang kaya Dina waktuku butuh mahurantesing yeah, yeah, yeah. Ye tebu kadu mabuk itunya kata salitnya sa naon Puten dinnya teh Mitina teh ya ko lailahila ko la laallahmakul la hak mobil bin laku mungkin Subhanallah wabi Hamdihitaglah Subhanallah wabi Ham 40 40 noon Mbak Ali Oh 100nyanya 100 danyanyanu 40 mah akul, Ta ya tanya taykul 100 balik keras non kayyu ya tuh yatah kaliwat bu Tuhil kulubita ya waslih lana amal pidini wa dunya namanya karena <tuhil> ya yu ya koyum ya badi as samawati wal ar ya zal jalali wal ikram ya Allah la ilaha illa anta asalukaan tuh ya qolbibin Nur maripati kaya Allah ya Allah ya Allah ya arhamarrohimin oh, ngan nah, ngandi urang mabuk cerepet ngansin kuring mah sok maca Subana wabi habis so, saya naon sebab so Gi naon karomat sogir naon kommat sok sang nasubuon di samurna ke Taaibumahnya Insya Allah di bumimah Ibu Ja model dikama tenang modelrang ka itu di wetan tenang ternyataangjiuh rakaatji etah suratbaqa yang Papi yang pipi al-baqarah sion Oh wurte naon sangeta cara we jam 8 lebih ka jam eh 11 12 nda Quran tenaon parat nyinenti parat tilupu pu parat si diurang dire naonre anu naon anu tahunnya oh, -oh. Bapakuh diberon kabur, kabur ke mana Kakan ku naon patuh kaburkawakanon <tuh> <tuh> aduh panakan tenang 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 naangan ke mah Imam anu-naon <tuh -tuh> ma. di naonburnya tenang wo singnah Bu

begitu jama mumin nga doa ke Allah keponan kafir teh dilepaken usaha tag dipaken teh mana te nyesal ngange bulak baik pak pa, uh, duhung kami te naon iya. ternyata nu unggul teh jamaaan tadi na peng biasa begitu kafir kesombongan ku Allah dilepaken tanah na di lemesken kurma anggurna digrugenku Allah maka jadi jalma anun-naon semua <tutu> bulak-balik lengan bari naon penyesa kadek urang Bunya <tut> kadeknya di mana urang di titipankernaon kerja di jamaah ayam Kadek Ibu lamun aya kadek raksa jalma pakir miskina yang shoda kohna teh bikin ulah di kekebu bisi pajakken bohong simpun bisi Doakaken baikken Jalma Nutara Jakar ibarat Nemah di alam dunya di mana ges maut nage nukah hiji diperhitungken Dinawarisante lain hela eker anak lain hela eker pengajikan nomor kaji di kudu di Jakatan hela bisi pajaan bohong tinggal dinapatulmuin tinggal teh bere pada masih jama saya di ku tapi hartanaku sahabat tuh di Jakaratan Mangka lupanghellanak kudu dibalikku naon hela hmm? Oh, itu la tahun ke Jakar wetan ditakun mataah mata lamun ibu dititipanku harta maka kudu non hmm. aturan nananya eh, awas yo lamun 1 200 sabarha hmm. uh -oh. tonte beli sakitkin bikin ibu cek Allah muabearta lamun dibiken dishodaoh nah, mu mauwangurangan harta anu dibi so bahkan bakal naonam bakal diraksaku Allah tapi lamun amamah naon tadibiken Makanon ah, awas tayontah jadi non kurangkan de Ibu ya namun tema dit titipanku Allah jadijalmi anu aya bikin jakat mahausna tadi naonken didohirkan apa Bu dhohir tembongken tembo ketesnyahun te Ibu nanti yka panensa kasok datang ka pa. Pak Pak ngarosanon jakat Pakso Alhamdulillah jadi arah Palon batturken baik nganlamunshodaqohmah kedah di naon sumputkenpu Ari jakat mah nyaeta uh, hukumnya ditebong ke tenyatan ningaliken siar Allah Arishodaqohmah kedahyum putih cek dina hadismah lengen anu ka tuhumrek legenkenon apa eta sodako 100.000 ibarat nama tapi saliseon apa talahama bisi naon bisa ganjaran tamun Ta mah berarti li enkek di mana nonon datang dimaljajah menghadap Allah gusti mana ladang sodako Abdi teh Quan cek Allah teh maneh soda kau bareto teh karena hayang ka puji ku ibu anu jigue penta ganjaran maka si bi anu ke sibi teh rek bisa mereka ganjaran mua cek si anu oge mu bara ah kuriing de mere ganjaran si lain kuriing ogeker naon keri pukur he tehting cena naon salat kuriing dari tarima atan napi urangruk bareto teh kasaykuring kumaha amun kitu nah iya matak kade niatan sing naon ih iba. ngarah jadi nilai iba nah hmm, punya iya, sokwe jakat mah bisi tea mah tepercaya kapanitia panitia jakat mah geswe atuh tepercaya ke panitia mah bikin kusorangan nah bikin kusorangan Jadi lamun Pama cetutui salah kasok menang tilu Kital aina bulan Februari Tulu Igar Muncang menang tilu Kital sawah tongkoh tilu Kital Quon tilu Kital jadi 1 ton 2 200 kal keluarken sakintal bikin cek ibu tidakcenatanepi cena ka 200 lamun sawah togoh hungungkul mah hijiken ibu jiken nu opat blok teh nepi karena 1 ton 200 te <tuh> ah nu nyamut teh lamuncennong nyamut na hetar menang sabarha genapton cepa Haji saat no, Hajinal teh nong menang genapton aina teh urangkal warganela

sancana nah, can dibaken teh kedahdinaonkan hela di Jakaratan mohon sah hektar ibu Ait teh nyamutte sahk 700 M Pak kali genap kilote berarti opat ton an tong la hu tak 10 kilo entong genap kilowe lah Qjuh kali genap tehha eh uh, uh, oton 200tah opat Kinta lebih pi bikin kanuhat baru di naon di dua duungan nana pohon nonyamut na pohok oh. jadi nonon uh, jakatken baik Da, naon nerke mang ngeus nganmbejaken kanu baroga sawah lega bahwa naon aya hak nu dititipkenku Allah nyaeta pike jama pakir miskin mohon oh, sarang ibu aina dua seta candi naon saya candi bagi kente naon

Ken lamun tema Negeri taha pagawai Negeri ma Atanapi tukangdaggama saperopat <tik> mohon uppat karena seperpat lamuntina 2 jutat R50.000 2,55% <tiknya> mohon gua setengah persen Ibu temhon mohon-mohon Boga 2 juta menang bati teda ganteinya Nah jadi kalau war sebahaha 50ribu ku mahalamun eh, 10 juta berarti sehalima kali opat jadi sebaraha 200 100.000 sebraha berarti dua juta keluar ke nana dua setengah persen sami jeng satu empat puluh teh abu haji dua juta teh berarti lima puluh nya tak itu jakatan keluar mata kamari bu nanti wayah bilis lain abis udon kapadodo wayana jakatan lah orang jakatkan lah nyaku bu nanti di dinaon di jakatkan seberapa puluh juta

irsumah nomor lima hiji nyaeta jakat hutangna mayit bersana hutangna jakatna tului naon biaya ngurusan mayit gilawi ngurus <tuh> seeng bu kupingken ngurus mayit teh gratis bener saya ngajak ngomong nage bu nyolatkan

soku sing gedenya nontah biayanya sampai biaya mau tebo nama ayana ayam malam kahi malamkah sebera dua katiuh tambahan nggak sebera be biasa baraha Ibu as panah biaya ngurus main pakai tulu wasiat nabu nonon sancan dibagi genkana nononkana waris teh wasiat nalaksanun lamun timah sibu si teh ujang lamun blok salahsa kasokmah eta anu 50 bata kang pak kadekjidek <tuh> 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 ngarah non ngarahman haha Nah menjadi bikin mah harta teh awas nuku dila naonnya wasiat baru karena naon sabab wasiat mah ibarat Ky cek ba na teh cekpa haji tehnya ibarat cekpa Haji teh wasiat eta soasa kasokmah kersi ujang anubungungssuuk tong di gugu eteta mah sabablah wasiatali ahli wari ayawasiat ke ahli war oh, bakal bag si bungsutawat dK Iwan deka oh, awilan yuk nguruskenon tiap satu so ahrek di non Blok anu gar muncang mah 50 batak mekom mo cepat etaKMT bang teh teang ngamahting ku naonkana wakkap jeungkana teh gust mariskin ting gus baro senen tuh baro anu ngawakkap bener PRT Gu. loba sawah naugenya bakkap nu aya dig teh ladang kolot anu bare namagus da diterangkan naon teh

warisna teboga kas tak aya wisna anu dugi teha ka2 naonos naon, Alquran lamun di lugikennyaran Kakati lu mereka dahaaran kuat te. mereka tuangan pakaian duit kersaha contoh ibu Ai seperti naon Hai sepertinya teh uh, mama tenon maut cek ibu a teh Pak karesan ibu tetos maut y Maha yang ngadamankan jadi ibu datang kema kakidul teh te ageng paangan ukur 2 juta manga sing diluubiken ganjaran anak Ka ibu Abi eta sai albatan ngaos Alqur ceti Aisyah ku pingin pan Siti Ais is Raul anupang na pangorana pangris kami mah e, tim kakabB awek kecuali timruk kaw kaji awewe kasaha Siti Khodijah kuma rasul Rasullahmun emut ka Khdijahpokok ka awewek kabeh de Khdijah Khdijah ceti Aisyahubahmund ing ke uh Rasul ayawi awe teh salodijah nah, di mana la mencit domate Rasulting mudah-mudahan ga ganting, Mudah ga ganting domate sing dugi kaodijah di te piraku air hartanamahku dijan ah tinggalnya non jangan ke pekngan lamunnutte ka bernahi ba amat ngagali kun baike dua kilotaikit na teh sage gunung uh, bisi pajar baikba he te sare bebeja kasaha ka ahli waris na dagas ilahhar gitu enak tehanti karena Allah tehok aya naon amplopangan masngsan nga su amplop amplopin butuh amping gituuh tinggal daripadasar kened ilahharak naon at niatan eta janteke teh melan kan naon waya, na lamunraga uh, ayamah kekenne nganyuk ngahutangtah etmah jadi beraton hmm. jadi beratkah hiji na dilaksana kehendak pukuh teboga dua tilu na teboga 7 teboga 40 na teboga tong nganyuk ngahutangkenmbaek ku teboga hutang gek kolot kurangrang urang ge syukur ya <tuh> Alhamdullah <tuh> ulamasken naon nganyuk ngahut dak nu wajib nepi ka umah nepik kangan terken ka mana Annapun ngaji Quran tahlilmah di mas orangan lamun 3utkababanungkaianjur mah mobu apal emang yuk datang seperti nebu nenti ka dia Pak Abita yang dipangoskan Quran tahlilti Waabahayarrang man ajengan tasikbamah saleh lamun di Bandung Garuta Bandung euamaatan eh, ah, Alquran Abi Wani 10 juta dikeun 10 juta yang diurang Alhamdulillahhi buntuk tahun teh untukonon tama di luar kewajiban sah mukminda Hakun muslimsim Al muslim Tenon aya ge hiji di Mapan salam tule di mana diondadang tule di mana non Gering di mana Mo nyolat yolat ke ngaman di nomor kagenapna di mana yang mau tek kedangan ter mana Ura. Ari tahlil jeung macaayasinmaetamah di luar ke wajib mata di toongoka diuma tiga Garutkan kuriinge kung si pupurruh ketan mac ke, kerja di naon ker didang ke aya dutan ulah dibi kas sanin sabar duitu Sa urangku naon urang kuangkul nonon ah urangku pengurus wungkul ngarah gede amplop teh ke urang di mana lamun Meta tolum bikin kanon kanak buahtan manon kepangurangannya bagi kejng naon, ke, naon. mahU ngandi mah di urang mah tenaon balager di urang mahnya Alhamdulillah Bunya cukup mata sok di wajenngan teh disuwun ke, nana, ke ilasan, diberewe, gini, naon, na keilasanmos diberewe u naon naon ta k Bu sa datang Nu tahlil teh mangdian TK beneran can boga beas canmbogakernyangun minu tahlil diberrep20.000 dibeliikankana beas anakaknya jadi dahahar tulu bisa makan bisa ia berarti jadi ganti baik regnu tahlil tuluken boga mah nute tahl tong ken baiknya kumatah alus nama nute di ulem teh tekeng datangtahnutte di ulem mah mahnya mo ngan saya nama uran teh hi atuh hai ngarah watra mah daripada nu hiji diberre saurang 20.000 ewang bayaran meningkeneh 5000 ewang kabeh kurbaken Genwe ulah nominal nu penting mah kaean rata ngan ke ajengan mah singradakan lo oh, naonanya deh hmm. hitammah hey, karunnya Ibu, ya makan baik, ya makan di sini aja ngan ngomong di situ di pang bejalan abi di gitu. dia, gitu, nya gitu, dah gitu, nya gitu berlian, gitu ah, tos saya heroh ya malah tos mudah mudahan ayah nawa si maghrib tuh iya, inya, soda kolahul, amin, terus